Mun menang gocap seperti kan, Pak. Kumaha? Asal di bensinan wae, meuli bensin 10 ribuan mah. Bapak balik heula lapar. Heeh atuh. Cek euy. Lumayan ya. Lamun menang 10 penumpang lagi, guys. Sabaraha? Cobaan aing ngojek. Sia teh, sia keur naon, Sal? Keur ngojek, ding. Ngojek. Heeh, keur ngojek. Anjing, ngojek sia. Teu salah aing. Masa aja meni jiga nu kaget gini ngadeng aing ngojek. Kapan sia biasa nage lundang-lendung jiga si Mimin Ejo? Dan yang sia lah, ngomong wae bisa dicabrod ku aing. Heuy, Sal, heuy. Eh, sorangan, Sal. Heeh, sorangan. Perlu teman teh, Sal. Rek naon kitu sia? Ya aing maneh ngojek mah aing gek ngojek atuh, Sal. Terus sia mah motorna ge buruk oding. Moal daekeun penumpang lagi lah kumaha. Ini sama kakak ecehan goblok. Da buruk-buruk nu aing istimewa goblok. Tara aya mogok tara aya naon. Oh, udah nempok meureun nu ngojek na ge. Cenah meureun ieu mah. Motorna ge jiga sayang hurang. Ih, sama kakak ecehan goblok. Tuh, leuheung we atuh nu kieu mah ban tamblek. Lah teu beda jauh eta ge anjing jiga sayang piit. Ih, sia mun ngece nyebut sayang piit segala. Sia ge ngecek kan aing goblok. Si mah geus puguh buruk nu aing mah halus. Lah, halus cek sia halus cek batur mah nyawa teuing. Leuheung nu aing mah suka. Dah. Yo, cungur. Nu aing ngabutut-butut ge nu aing. Nu sia mah rada halus ge nu bapa sia. Padoli teuing atuh. Yo, kayak barang kolot, barang anak, barang anak, barang anak. Bang, ojek, Bang. Ayo, Mang. Apa apa apa. Aing heula cungur. Aing heula naon? Cicing, ku aing. Nah, apa nu ngatem naga aing heula nih? Ngajedog aing heula. Ih, ih, Ngajedog. ka mana ket? Ku aing itu lah. Aing heula ket cicing. Ayo, Mang, kade, Mang. Ayo, ayo, jak abi, jak abi. Kade, ayo, ayo. Ayo, ayo, Kadieu kan kuncina cungur. Ayo, kadieu kan. Ayo, ayo. Kadieu kan. Eh, di dieu, Mang, Mang, numpak di dieu. Di dieu, Mang. Nah, aing siap kumaha. Naik, naik, Mang, naik, naik, naik. Ayo, kadieu, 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 kadieu. Ayo bagian saha? Bagian aing, Mang. Tuh, sia oding pan aing nu mimiti di dieu teh nah kumaha sia? Aing keur butuh pisan, Sal. Ek meuli bensin dia. Cicing aing heula. Ngajedog kadieu kan kunci motor aing. Ngajedog nah aing heula sia mah. Pan aing kan nu kadieu ge. Heuh, aing keur butuh pisan. Nu mimiti kadieu saha? Ya heuh sia. Sia, gandeng sarua aing ge butuh, sarua aing ge butuh kali. Sia. Ayo, Mang. Mang. Lempang wae aing lah. Sia jadi kalah lempang dulu tuh. Sia goblok. Cek aing aing heula aing heula. Sia tara ngadenge mah da. Iya eueuh. Ai sia belagog-belagog teuing na teu ngarti ngojek. Pan aing teh heula ka dieu, aing heula. Yeuh cungur, sia teh kudu mikir goblok. Aing teh teu boga duit pisan. Ai aing gablek duit kitu. Pan aing ge sarua teu gablek. Geucik atuh aing heula. Cing ngarti sia mah ka aing. Sia mun dijabrek ku aing. Sia ku aing tadi dijabrek. Motor aing goblok. Sia, ai sia. Terbuk ieu lu sia malah. Geus narik we. Tah si ieu yeuh, aku mah kalah ngajak ribut lah. Sia goblok. Ajak ribut kumaha? Penumpang kalah kabur tah. Tah narik balik. Sia kemana we? Goblok kalau kau mak amuk itu napa naon tadi napa? Ya penumpang Pak. Ayo teh kalah direbut ku si Oding geura. Si Oding. Si Oding ngojek itu. Kalah ayaman ngojek.